Ti saha meunang info eta? Pareto oke ti pokona mah abi mah ide mah Saha? bisa di Lembang di Lembang Timur di sayuran kampung si abi sayuran apa asal-asal Paingan jadi nu batur mah nya parena teh ku beurip da eueuh para Endah nakacida mata kuas nunen jona ngabeberah kana mana nimbulkeun rasa kabi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi bersama channelnya Tasik Selatan. Nah, kali ini kita akan berjalan-jalan ke sebuah persawahan, yaitu persawahan yang berada di Desa Bojong Gambir. Nah, di suasana sore seperti ini kita akan mendatangi saudara saya yang mengelola persawahan ini, dan cuaca di sore hari ini sangat menakjubkan sekali dan udaranya sangat segar. Yuk eta kita kocan balik weh kieu. Hah? Can balik weh kieu. Ah, hoge eta di dinya keneh nih. Monteng. Bisaan akalna mah ieu jelema. ya apa abi mah Ti saha meunang info eta? pareto oke ti pokona mah abi mah ide mah Saha? bisa di Lembang di Lembang Timur di sayuran kampung si abi sayuran apa asal-asal Paingan jadi nu batur mah nya parena teh ku beurip da eueuh para ada ruhiat mah mantap, parena aman, hui keun bae hui. dua ila ya Oh, dah kotak itu dua mawi masuk yo belah yo nah, iya tinggal ada ruhiat memang pinter ada ruhiat. Pinter akalna ieu jadi parema aman. Jadi hui nu dipake parat sama itu. tapi malam duri ngerti pada kaki ya jadi apa Oh, yang lain mah mantap. memang kui mah cek abi oke kui mah ada naon kayak bipan di parap ari batu mah di parap ku obat salah kana Ah, aslina soka ngakalaksa mun ku obat ulin. nu batu tuh di lalu di obat eta di parap urang abi mah da tara ti baheula ge Heuh ngagalaksa. sugan nyemprot pare ngobat beuri tara ieu mah Ari ieu teh sawah nu ti mana ieu? gerada eueuh sageledek kieu Keun bae nu penting pare aman anjir. ngotong-ngotong da ya kan sari hari areuin awe umpuh lamun aya mah kitu punya teh sageledek teh ya da wiji lembu eta Wiji lembu? Oh iya wiji lembu ya teh nya. eta tengare eta Oh wiji lembu mah teu ngareuy nya. Wah, kawas kangkung damlakna ditampungkeun. Oh gitu. Ieu ari rasana amis teh. Nya aya di urang mah Beda taneuh beureunya. lain aya di teu di kumaha eta. Teuing teu ngarti dah model Tengah mah di press di poeng laik di press geuningan. di press. Nya. Di press teh ku open. Anu riat geraannya ari wiji lembu nya menikot. Tapi lamun dibaka urang mah beda rasana nya. Apa ieu ge? Beda taneuh kumaha kitu nya. Kak, jika nama beda. Oh gitu. Jadi carana teh melakui teh keur para beuri teh nya bari mopokan. Langsung dipelakan ku hui. Jadi pas gede pare teh hui gede. Jadi beuri teh amannya. Kahar dikiteuan bae. Ini perlu dicontoh nih, ada ruhiat memang pinter Itu asli. ti warasa ge. Mantap sekali memang ide cemerlang ada ruhiat yang kieu teh. Matak tingali parena ge aman ieu mah bener anjir ieu mah. Dok, dari katongos-tongos. Da memang kudu hui itu. Ari hui itu teh. Heeh. Oh, kan itu berang nang. Heeh, baheula sakitu ge nunggun atuh deureut hui. Hari itu kebon usaha. Sarua di Samut. Kebon eta mah tim itu. Ada ruhiat cek abi mah model bisa tani kieu mah geus urus sawah kieu naon di deuran ka kota tuh. Sok. Oh, hayong ngidar geus
sampai ke Kalimantan ke mana geus ngajaran ya ke Palembang itu mah di Lembur. Alhamdulillah pulang konten dari sawah asup-asupan saya malah dapat ubi cilembu katanya. Ini dari saudara saya. Memang mantap, memang baik sekali saudara saya nih. Ubi cilembu, dan kalau mau manis katanya biar manis harus pakai gula kalau dadakan mah. Kalau mau manis mah kayak ubi cilembu katanya harus disimpan dulu, dikeringkan dulu biar tambah mantap. Ini ubi cilembu Bojong Gambir ini. Oke, mungkin sampai di sini dulu perjumpaan kita kali ini karena sekarang udah sore, udah mau menjelang maghrib. Kita lanjutkan perjalanan besok pagi masih di konten persawahan dan kita akan ngaliwat kalau tidak ada halangan, kalau tidak ngevlog ke perkampungan kita ngonten lagi di sini di persawahan dan kita akan ngaliwat. Oke, tetap semangat untuk semuanya.